Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam. Syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala fi ayatil ukhra wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Wa qala Ali bin Abi Thalib kullu nikmatin minallahi min irkin sakin. Bapak-bapak, ibu-ibu, reng-rengan DKM Al-Azhar, oge panitia penyelenggara pengajian tabligh akbar pada pagi kali ini. Alhamdulillah, setelah saya kemarin juga ngisi di Cimanggu, di Bojong Manggu ya, Bojong Manggu, Bobojong, Cikupa, merek PT katanya. Alhamdulillah ayeuna tepan deui sareng sawah seureut. Oh, sawah luhur. Pabeulit teh. Alhamdulillahnya sawah luhur, bisa mere sawah seureut. Tapi ngaos pun namina pokoknya mendugi we ka dieu Pak. Tukang namina lemur naon. Nya. Dan alhamdulillah Bapak Ibu, wasilah dari DKM Al-Azhar saya bisa bersilaturahmi. Walaupun sebetulnya masih ada ibu-ibu juga yang kemarin bertemu, sekarang bertemu lagi. Bapak-bapak, matak si mukuring teh ngaji di pamengkeut kudu wae materina anyar ditutur-tutur wae. Jadi mawa lieur ka si mukuring ieu teh. Pan ari teu mari lu wae mapan materi teh bisa eta keneh 15 kalieun. Ari nutur-nutur wae jadi weh. Nah gitu. Jadi tapi saya bahagia. Kenapa? Saya selalu sampaikan kepada bapak-bapak ibu-ibu, ini yang akan memotivasi saya untuk terus belajar, Dan ini satu dorongan yang sangat hebat. Kenapa? Karena kalau saya mungkin berhenti untuk melayani umat, maka mungkin otak saya pun tidak tahu akan seperti apa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya dapat informasi barusan di Kota Bandung, katanya informasinya hari Rabu akan ditutup semua akses. Dan Kabupaten Garut tadi malam sudah menyatakan itu stadium zona merah kembali. Tapi nggak apa-apa, kita tenang aja. Kenapa? Karena ada statement salah satu Perdana Menteri ya di salah satu negara mengatakan kalau kita terus mendengarkan dan menginformasikan sesuatu yang negatif, maka nanti orang kepercayaan terhadap Tuhan dan kepada Allah menurun. Kete Pak jalmi teh lila-lila jadi terpercaya, ieu teh pangeran teh aya teu. Kenapa? Karena mereka sengaja untuk memberikan sebuah informasi-informasi yang negatif. Ya. Saya tidak merasa bahwa dengan informasi ini apakah akan gentar, justru kita akan lebih menguatkan. Kenapa? Karena kita harus banyak berzikir, kita harus banyak berdoa, kita harus banyak amar ma'ruf nahi munkar, Pak. Naon tak ieu ibroh kamu urang sadayana. Ya. Kenapa? Karena kita tidak tahu apakah ini sampai kapan akan terus begini. Dugikeun kairahan. Nya, urang teu hafal. Makanya terus kita kalau seandainya terus diizinkan kita untuk melakukan aktivitas seperti ini, terus Pak galakan masjid kembali hidupkan, kemudian lapang-lapang kembali kemudian hidupkan dengan pengajian supaya nanti jadi saksi. Ini tanah akan laporan kepada Allah bahwa tanah yang kita injak itu dipakai amal soleh. Makanya mudah-mudahan Allah cepat untuk menormalkan kembali kepada kita semuanya. Ini kuncinya bagi kita semuanya. Ibu bapak tidak perlu takut insya Allah. Kenapa? Kita akan punya kekuatan lewat apa? Kekuatan hati kita untuk lebih dekat kepada Allah. Sabsim kuring mau ngadinten sadinten 4 kali 5 kali penak jeung jamaah.
sampai 100-200 dugikeun ka kieu. Ustaz sedang kasihan cicing di imah teu kumaha cicing wae. Dapan majikan kudu tua. Budak kudu jajan sakumaha. Manya ngahulang we di imah. Leuheung mun ibu ka bumi kasieun kuring ngarorojol, nyaranak beas, nyaranak minyak, pan ieu mah poho we geus ngaji teh nya. Nah, tapi intinya adalah apa? Intinya saya dengan bapak-bapak, ibu-ibu ingin saling mentransfer doa, betul kan? Saling mendoakan kan? Kita bertemu, doakan lagi, kita bertemu, doakan lagi. Saya doakan semuanya jemaah yang hadir di tempat ini sehat walafiat. Ini yang paling pokok bagi kita semuanya. Makanya kemarin saya terangkan, kudu nama nu diinformasikan anu positif hamil. Lain anu corona wae, nu hamil mah loba tinggal di ayeuna. Kenapa? Karena kemarin ataupun hasil lockdown suami, akhirnya isinya di-download oleh suami. Ya, di lockdown salaki di-download dah kusal. Iya isinya akhirnya apa? Ya hamil, alhamdulillah. Mudah-mudahan. Mata engke begitu keluar sana. Engke mah ustaz abdi budak lamun lahir rek di ngaranan, mun lalaki Covid. Lamun awewe corona entong atuh sih. Rek lahir di ngaranan budak Covid mun lalaki. Begitu. Nah, kita akan berbicara ataupun setiap apa? Setiap detak jantung kita. Itu tadi sudah disampaikan oleh Al Ustaz di awal di mukadimah bahwa ternyata ada sebuah nikmat-nikmat yang harus kita aplikasikan dalam kehidupan kita. Jadi seandainya kita tidak memiliki rasa simpati dan empati terhadap kehidupan kita, maka kita akan mengalami sebuah dehidrasi kenikmatan. Dehidrasi itu artinya apa? Kita akan kekeringan atau mensyukuri nikmat Allah. Kita akan menjadi ataupun kita akan apa, Bu? Kita akan kekeringan untuk memberikan sebuah pemahaman agama kepada umat. Kenapa? Karena kita tidak paham apa yang harus kita lakukan untuk selanjutnya. Makanya Al-Quran menyebutkan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Artinya seluruh nikmat yang Allah berikan kepada kita itu tidak bisa dihitung dengan jari 1, 2, 3. Ibu, bapak upami wiridan masih kena tiasa subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi ketika Anda menyebut kalimat Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, dan Anda ataupun menyentuh dengan jari-jari ini, pernahkah ibu, bapak terbayangkan bahwa jari kita masih bisa begini? Tuh, masih kena tiasa. Alhamdulillah, seueur jamaah urang anu teu tiasa boro-boro ngucapkeun ieu we geus teu bisa dikieu. Tuh tinggal alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, disebatan hiji-hiji ieu teh tinggal ibu. Jangan tahu satu bagian ini, satu bagian ini, satu bagian ini. Ini kenapa kita disentuh? Rasul mengajarkan, maka zikirlah Anda dengan bil anamin, dengan jari-jari Anda. Nih, tuh dikit tuh subhanallah, subhanallah. Kenapa? Karena ini akan menjadi saksi fa innakum yaumal qiyamah. Karena nanti pada hari kiamat dia akan ngomong. Tadi bakal nyarios teh subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sampai kata Allah, bala qadirina ala an nusawwiya banana. Semua jari-jari dan bagian-bagian yang ini lapisan-lapisan ini akan berbicara di hadapan Allah. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Maka ibu bapak ini pakai untuk menikmati ataupun apa mensyukuri nikmat Allah. Sok ulah pakai wae haben we capek dipakai neangan dunia. Ya. Hari ini make neangan anu neangan duit meuni teu pikeun kasumanget kieu na teh Bu. Ari tempo keur pikir teu dipake ku urang. Nah inilah salah satu yang harus kita pahami, ya. Sampai Bu, rambut kita yang jumlahnya untuk perempuan 200.000 helai, kan jumlah rambut perempuan itu 200.000 helai. Kalau jumlah laki-laki rambutnya 135.000 helai. Jadi laki jeung istri beda jumlah rambutna. Laki mah 135.000 Pak sadayana ya. Lamun istri mah 200.000 helai. Coba Bu, kalau kita tidak menikmati ataupun tidak bersyukur kepada Allah. Ah Ustaz di mana? Bisi teu percaya sok hitung di sorangan. Nya kena mataknya soe pokona tarima we, da hese hitung mah nya. Sampai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa Bu rambut kita diberikan atau untuk apa kita diberikan seperti itu? Ini untuk menghitung ketika Anda menghitung jumlah rambut saja moal kahitung tinggal. Da acan ku Allah teh dipasihan tah aya rambutan teh geuningan endah. Mahal jadi rezeki keur urang.
tinggal ibu-ibu tinggalnya ya ku Allah tengah aja diberi rambut tengah ngarah endah katingali ku salaki nya kenapa ada orang masuk di Bali ari keluar geradang dan nyalus ari tersalaki arah di wedak-wedak acan nya ari rek ngaji camrog. Yang papanya jeung Ustaz ini cara merok begitu geus dipoto Ustaz jazakumullahu khairan katsira model aya bu anu rek anu ieu biasa we anu rek pilkada mere 100.000 berage mere 20.000 beurang teh jazakumullahu khairan katsira wah meuni bager salaki mau ngapoe mere tah jazakumullah nya sok aya kasalaki jazakumullah datara atuh bari unggal poe mere 100.000 itu mah kakara 5 tahun sakali bari nage ni sigana tuh wah digabruk di kumaha salaki ngahuleng we sia 5 tahun jeung saya cenah 5 tahun minggu rumah tangga jeung abdi cenah 15 tahun can pernah ngagabruk nah ieu krek aya beuh calon perhatiannya krek papangi merek nage bari saeutik naon ukur senyum saja meni siga nu bunga tah urang teh sok kadang kitu jadi syukuran teh kudu langka ari nu unggal poe tara tah kuduna teh salaki kudu dipoto unggal poe teh jetret ada ting salaki selfie-an tara banyak kosong alhamdulillah tapi eta urang besok salah wae si kuring ninggal si ibu-ibu eta di pasihan ku ieu ku calon ini ibu sana ada bingkisan dari saya mudah-mudahan ini manfaat wah terima kasih saja mau bagus jazakumullah kasih semoga kau disehatkan eta doa kudu kabeh bari marena teu badan salaki mah poe mere teu pernah didoakeun ini satu kesalahan kita ya bukan berarti itu tidak baik tapi apa kita yang kita lakukan nu laleuntik anu unggal dinten nu urang kudu disyukuri nikmat itu kenapa Allah sudah menyebutkan jumlah rambut saja bagaimana kita mensyukuri jumlah rambut kita kata Allah dengan jumlah rambut perempuan yang banyak itu menunjukkan apa ada nilai-nilai spiritual yang hebat kan rambut rambut istri makan ngandung proteinnya seirnya itu proteinnya 4 kali lipat daripada laki-laki Pak makanya otomatis karena dia banyak makanan dan banyak protein di rambut perempuan itu bakal banyak binatang yang bakal hidup ya, dan di istri mah tinggal aya kutu, aya kuar, aya lisa, aya potong ya kita keur naon tah eta urang teh syukuran ka Allah kenapa kalau seandainya tidak ada protein yang ada di rambut perempuan gimana ini binatang-binatang ini bisa hidup toh ku Allah ke dibagi rezekina tinggal aya 1 eta teh kabuka tinggal ku ibu surat Az-Zukhruf Allah mengatakan dari setiap yang Allah ciptakan itu akan menjadi rezeki bagi kalian semuanya ibu bapak ku rambut anu loba anu dina masa kaloba sato eta teh aya pabrik ieu so pernah terbayangkan oleh kita tinggal di bapak-bapak sok aya tara di bapak-bapak tara loba kutu tara loba kuar bapak-bapak pelakan ku urang yang ngadon eueuh jol ka mana we tapi tinggal di istri mah di alaan poe ieu isuk jol bereng deui palaan poe ieu isuk jol bereng deui ku simkuring diperhatikeun ieu kumaha nogana coba kalau seandainya itu diberhentikan oleh Allah makhluk itu tidak hidup semua pabrik dimanapun akan berhenti pabrik sampo, pabrik kotombe, pabrik peditok nebikeun kaya kapur ajaib dugikeun Pak aya hiji kampung eta atau sadayana masyarakatna nyieunnan sisir kerap payu eta sisir kerap keur naon tah ngalaan eta ibu bapak mau ataupun mau mensyukuri nikmat yang seperti itu Allah kasih kepada kita luar biasa maka alhamdulillah makanya hasil penelitian seorang ahli dia mengatakan ahli pendidikan anak perempuan yang banyak kutunya dia akan lebih pintar sedikit dibandingkan yang tidak ada kutunya jadi budak sok ada pintar namun loba kutuan
tak lamun gudang kali rada belet lakan kutu cobaan. Cobaan heula. Bisi kok bieu teh bisi bener ieu teh nalitina da nya ku simkuring pun anak lo na ranking 25 lakan kutu kamari ranking 24. Rada naik sedikit Pak. Apa ya Bu? Apa kita mau protes kepada Allah sesuatu yang ini? Tidak. Kenapa? Nikmati saja. Kenapa? Itu jadi membuka rezeki bagi semua, bagi orang-orang, dan ternyata Allah memberikan apa? Nilai-nilai yang lebih kepada kita. Laki-laki apa? Cobi, ibu mah kurang mutuai tinggal salon sabaraha miliaran tinggal aya nu beunghar tina rambut istri. Rambut istri makan wasakala tuh jeung mahal ieu teh di rebondri. Di bom. Naon deui lah ngaranna teh? Smoting. Eta teh nyepikeun ka nu ieu 30.000, ni 45.000, nu ieu 50.000. Tinggal sakitu. Can ibu aksesoris anu ditutup keur urang tiung ayeuna mararaham. Jadi rezeki hungkul laki mah tinggal. Cukur hungkul 15.000. Eta ge beak jeung kumis. Jangot eta 15.000 teh nya. Tinggal apa? Ieu CF 15.000. Eta teh sakitu istri mah moal mahal tinggal. Betul kan Allah kalau kita. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala, wal yadribna bi khumurihinna. Artinya ketika Allah ataupun Anda ingin bersyukur kepada Allah dengan nikmat rambut saja, kata Allah, tutup rambut Anda supaya apa? Nanti seandainya rambut itu setiap helai akan menjadi saksi pada hari kiamat. Itu kan nikmatku ya. Kenapa? Karena rata-rata Pak punten ya, rata-rata orang-orang yang akan mencelakakan manusia itu lewat rambut. Jadi orang mau nyihir, mau nyantet, mau melet itu lewat rambut itu. Tidak ada dukun ataupun paranormal kalau ingin menyihir dan menipu ataupun menyantet orang ataupun melet orang itu pakai organ yang lain. Tidak ada. Bah abdi teh cenah diputuskeun ku kabogoh nyeri hate cenah. Kumaha ngarah itu bogoh deui gampil congkot rambutna. Dicongkot rambutna isukna jol bogoheun. Teu aya cek dukun jol congkot ginjalna. Congkot paru-paruna moal aya. Artinya dan ini saja itu sudah luar biasa yang harus kita nikmati. Makanya Ibnu Abbas berkata, beliau adalah salah satu turjumanul Al-Quran. Dia seorang penerjemah Al-Quran yang sangat hebat. Makanya Ibnu Abbas itu pentafsir Al-Quran. Ketika ditanya, ya Ibnu Abbas, wahai Ibnu Abbas, apa yang kau maksud dengan nikmat Allah? La tuhsuha wa in ta'uddu nikmatallahi. Apa yang disebut dengan nikmat Allah? Qala Ibnu Abbas berkata, arba'un min ni'amillah. Ada 4 nikmat Allah yang diberikan kepada manusia. Yang pertama nikmatul hayat, yang kedua nikmatul ilmi, yang ketiga nikmatul din atau nikmatul hidayah, dan yang keempat nikmatul mama. Ini Pak, 4 nikmat kata Ibnu Abbas yang harus kita nikmati dan harus kita syukuri. Kenapa? Karena kalau 4 ini tidak ada, manusia tidak akan bisa, Bu. Manusia tidak akan apa? Kenapa? Satu saja, kita ambil satu contoh saja. Yang pertama adalah nikmat yang pertama adalah nikmatul hayat. Apa? Allah memberikan kehidupan kepada kita. Itu sebuah kenikmatan. Namun margina, aya nu can cios di can janten jol ngantunkeun nya. Aya di dina patuangan keneh teu sasih jol miskratnya. Aya anu di dieu teh can janten teu cios. Bu tinggal urang nu hayang boga budak dikersakeun hese. Tos kaditu ka dieu Ustad, abdi teh tos kaditu ka dieu tapi dikersakeun can gaduh wae murang kali, padahal saur dokter teh teu aya nanaonan cenah. Abdi teh teu gaduh panyawat kista, teu gaduh miom, teu gaduh kanker cenah, teu gaduh panyawat naon kanker rahim teu aya, tapi ternyata saya sampai berdoa kemana mana pakai ramuan apapun ternyata belum diberikan kehidupan bagi bayi saya. Itu ada. Malahan anu haben we di kabeh da murudul wae budakna. Teu eureun-eureun orokan we haben. Kita tibalik Pak, nu ieu hayang budak hese, nu ieu mah hayang teu boga budak orokan wae teh. Sakitu tos di kabeh Bu, muaret aya deui, tos di kabeh aya deui. Kenapa? Karena kita tidak tahu. Makanya nikmatul hayat itu harus kita syukuri kepada Allah. Allah sudah memberikan kehidupan kepada kita. Bapak Ibu coba hitung, iswa ulang sabaraha? Tuh, Ibu. Ibunya ayeuna 50-an ibunya. Ibu 50 langkungnya bade 20 bade 30. Coba Bu, kalau Allah berikan ini, berapa 50 tahun? Berarti Allah kasih hidup kepada kita 50 tahun. Ya. Kemarin saya ditelepon ada jamaah, Ustaz, pun anak nembe ke 2 menit jol pupus dina patuanganana. Begitu bro, nangis pupus.
nangis ibu teh sausim kuring teh atos we dugi kadinya rezeki budak teh sakit kan tong diprotes nah dugi kadinya rezeki budak begitu cenah ustaz nu jadi lamun urang dikantunkeun umurang kali eta teh saur Allah nepikeun kadinya rezeki budak kartos da lamun panjang rezeki nama ku Allah diberi iswa panjang sakitu mata hirup tong loba kasieun ku rezeki naon sababna sapanjang manehna aya rezeki keneh dihirupkeun ku Allah sakit malan aya nu geus gulat goler di pada ngadoakeun ku budak-budakna nasna si bapak teh meuni hasewa emang geus sagala didinya kahampangan didinya kaabotan didinya geus karasa nu ngurusna kieu dikesakeun panjang we umurna teh naon sababna da aya rezeki keneh eta jalmi malahan anu ngurusna maot hiji-hiji budakna maot hiji budakna beak 8 budakna ngadaguan bapana can maot wae atuh kumaha da atuh da cek Allah teh atuh da nu ieu kudu panjang nu ieu pararono kenapa karena itu artinya kita harus paham yang pertama adalah nikmatul haya apa yang disebut hidup hidup itu 4 Pak hidup itu 4 kita memahami hidup itu saja udah apa udah luar biasa Bapak alhamdulillah tinggal kan ya Bu rada moyang sakedit kalah sehat ya insya Allah 30 menit tersinari punggung kita itu akan bagus ya malah anak-anak yang hiperaktif itu dia pagi-pagi kalau bisa dipoyatkan hiper ya orang kali anu hiper dengan tegede cicing gitu wah tek diajar gitu dibawa ka imah gitu moyek budak nah senam moyang 15 menit sadinten punggungnya dipoyatkan Bu. Jadi senang nyorot matahari karena punggungnya. Ini bakal saing kayak. Kenapa? Karena anak yang hiper dan ADHD itu biasanya tulang punggungnya kurang bagus. Makanya dia hiper. Kenapa? Makanya karena dia itu tulang punggungnya kurang normal. Makanya poyatkan gitu kan. Saya. Nanti kalau misalnya hiperaktif senang moyang. Tapi sih bukan salah lagi cing capek itu urut-urutnya. Karena ayah di imah senang moyang nih cici. Moyang tongo. Kan ewa alhamdulillah ya. Sok sekali ewa kamari mah sim kuring di mana nyorotna ka abdi wah tak hari itu udah di ditu sim kuring selama ulah ditu tah ayeuna dibalikeun nyorotna ka ditu sakali ewa we lah nyapanya nah gitu. Kan udah malam Ibu insyaallah kalau Bapak Ibu agak ini boleh pindah ke mana aja ya. yang penting berjalan aja. Jadi yang pertama adalah apa? Pak, yang disebut hidup itu yang pertama adalah apa? Al-harakah, bergerak. Manusia ciri hidup bergerak. Gitu kan? Jangan hirup kata. Mata mun budak Bu, mun murang kali usik ya tong dicarek eta teh budak teh sehat hirup. Nya. Ieu mah budak keluar dicari. Teh yang keluar kebul. Ingin keluar itu senang kotor lancingan niriwe mama capek nyusul nanti budak teh asup di nol imah nolol dina janela ade jangan nolol udah gerak di luar ulah nolol ulah tungtungna budak teh kana kasur gajeng di luar karena gajeng ngan kasur rusak udah tungtungna kumaha ngahulang we ya Allah itu tinggali alhamdulillah pun anak mah bager kumaha diisuk nu bikin ka sore cicing lain bager teu ngarah kalongeun kudu dicarek kita tadi aku kan baik udah teh hirup eta teh kenapa dia bergerak biarkan kenapa ibu bapak lihat ashabul kahfi berapa 309 tahun itu ternyata pada waktu dia tidur tapi dihidupkan oleh Allah kenapa wa nuqallibuhu alal yamin washimal oleh Allah digerakkan tubuhnya dikieu-kieu Bu tinggal jalmi anu teu gerak mah eta teh sok babari ririwit tak sok pengajian teh ka mana we kuda karang naon tah ieu jadi saksi dina poe kiamat jajan kunaon mah nyari tuur dipake ngaos ustad dah kayak jadi jariah gitu kunaon mah ibu bapak nyari tuur kunaon nyari tuur ieu cenah bieu ketujang kajong bae tuh kan beda kayak nyari tanah tuur teh di akhirat teh nya kenapa biarkan bergerak makanya kalau ada orang yang dia itu sudah sakit ibu harus digerakkan minimal 2 jam atau 2 jam sekali kan upami anu teu damang tos sagalidinya teh dikitu-kitu kan wa nuqallibuhu alal yamin washiba balikeun ka katuhu balikeun ka kenca kenapa kalau tidak dibolak-balik dia akan terjadi abses pembaringan itu di sini biasanya sok lecet sok ieu nah itu
tugas kita untuk apa? Memberikan sebuah pergerakan kepada hidup dia. Bapak Ibu, hidup adalah bergerak. Atos. Alhamdulillah. Jadi anu kata tibalik anu angkat di bumi ada tepi. Aya kan? Sok cobi tinggal sabaraha tekad hadieu ku ieu. Mata anu caket bumi di dieu mah langsung gajel salengka. Supaya lila gagajelengan heula we. Ngarah pahalana loba. Ya. Tapi bukan diukur dengan itu, Bu. Diukur dengan niat yang kuat. Kenapa? Karena orang hidup itu yang kedua cirinya adalah al-fikriyah, berpikir. Ciri jalmi hirup mikir sakitu. Nya, lamun geus eureun mikir teu hirup sakitu we. Mikir keneh hirup. Tong loba pikiran, hirup mah. Saya teh. Lah? Saya teh, tong loba pikiran hirup mah, saya teh, Bu. Lah? Berarti pipanyangan hirupna, naon sababna loba pikiran. Nya, kenapa? Yang tidak boleh itu pikiran menjadi tekanan bagi hidup kita. Itu saja. Kalau sekedar ada pikiran silahkan. Kenapa? Yang tidak boleh banyak pikiran tapi menjadi tekanan hidup kita. Karena hidup manusia kalau tidak berpikir maka dia berhenti. Orang tidur saja itu ternyata oleh Allah kemudian pikirannya diberhentikan. Tetiasana naon tinggal Bu nggak mikir mah Pak. Makanya doa kita bismika Allahumma ahya wa amut. Apa yang dihidupkan? Yaitu apa? Organ tubuh kita, jantung. Apa yang dimatikan dulu oleh Allah? Apa? Pikiran kita di stop dulu. Jamin nuju bobo mah istirahat pikiran anak. Tah tinggal ngagoler gitunya. Mata kurang alhamdulillah mikir. Mata kieu nu ngaos teh aya nu keur ngalamun, aya nu keur mikir. Da beda. Mata tinggal aku simpulin kitu. Anu ngalamun. Melongna mah sarua, ngan otakna nu beda. Sok, Pak bisi teu bohong, Ibu sok kan. Nah, malah ngabohong sok tinggalinnya. Kita yang melong ustad teh keur ngalamun, anu keur mikir. Ustad naon bedana? Beda, lamun keur ngalamun mah teu gerak ieu. Lamun mikir mah aya gerak ieu, kita keur mikir. Sakitu we cirina dina ilmu jiwa mah da gampil sakitu we. Maka ketinggal Bu, lamun salaki ngahulang eta teh dua, hiji keur mikir, dua keur ngalamun. Salaki urang teh kieu, Pak Rasya, ada gerak bisa. Akhir ngalamun eta teh antep we senatama. Senatama karunya bisi ku urang disetop ke hayong ngama ka urangnya. Teu senatama. Nah usah teh bikin ka jam 8 kieu wae. Berarti loba lamun keunana nya. Tapi lamun ibu bapak mah kieu dah. Alhamdulillah melong kieu Bu, belajar. Tapi bari usik, bari kieu berarti eta teh bari mikir. Kenapa? Orang yang dia itu memikirkan sesuatu itu biasanya ada pergerakan dalam tubuhnya. Orang yang tidak memikirkan sesuatu dia melamun, biasanya dia diam. Dia diam begitu. Dan istri Pak kalau sudah diam itu berarti dia sedang melamun. Diam itu emas. Kalau istri lagi diam bawa ke toko emas.